Ya rambut api. Emang sia teh sing rada sangar. Aing kurang sangar kumaha? Gua juga kamari anjing nyamalaknya rungkad sia teh. Ah sieun atuh kamari mah sakitu gedena jih. Komo aing atuh. Kabur aing mah. Beak pipi aing kamari ku wadoyok. Cing leu. Jika kuul jadi teh. Tinggal nang mangsa deui. Ayo, siap. Nah. Cil. Kemana? Aing ngajual HP, Mang. Kitu teu. Eh ngajual HP, Cil? Nah, iya. Aing butuh duit. Emang dijual sebareta? Saya 2,5 aja lah, 2,5 juta. Mama teuing. Ih, pan da mulus keneh tuh. Sok tingalian. Ah, kebenaran sih euy. Aya nu butuheun. Ya. Heeh. Besok atuh jual. Urang sok ngajualkeun heuh. Besok bae lah. Naik nungguan di mana? Besok aing nungguan di dieu tapi ulah lila. Bisi kesel, bisi balik lagi wae sabenerna mah. Ngaran ngajual nu kieu, Cil, kudu santai. Besok besok santai santai. Untungna badag. Dagoanna di dieu atuh nya. Oke. Lamun kesel balik we heula. Heuh. Penting mah jadi. Batina badag. Ya pernah bupati, ya rambut api. Sampai Duitnya sih memang nyantai. Dagoannya, Cil. Oke. Dagoan lah. Alhamdulillah sudah ada payu euy. Kenaon Kevin? Biasa bah, aing keur bisnis, pantesan pi aciseun. Emang bisnis naon? Ah, ada aja, kecil-kecilan. Oh, heuh atuh. Ayo Kevin. Ding. Aing putusan HP ding. Kontra tuh nah nanyakeun ka aing sia mah. Aing teu boga HP mana sa. Sal. Ding. Ya. Suganan euy. Suganan naon? Aya nu butuheun HP. Aing ngajual HP ya. HP. Heeh. HP naon euy? HP Vivo ding. Murah. Ngan 2,5 juta. Sabaraha? 2,5 ding. Moal dibikeun eta 1,5. Ih, sia mah. Serius aing mah. Kalah kahuruy. Yang penting aing butuh mah euy. Si Isal keur butuheun. Heuh sok tah. Murah. Dibalus keneh eta mah. Halusnya. Yuk. Ayo. Ieu RAM-nya sabaraha, Mang? Eta. Heeh. Nu atuh deuleuan wae. Dari mah teu pati paham Gampang teu pati sal, ding. Gampang gampang rama engke meuli di ditu di Kawali. Saya geus menyala wading uding. Lain RAM kitu sia teh, RAM HP. Halus tapi nya euy. Halus eta Sabaraha? halus keneh. 2,5 juta. Murah. Iyalah. Mending Seger geus keneh. meuli ieu. Huh, lah teuing atuh ieu teh nya. Ah, geus lah 2 juta ayeuna di cash. 2 juta. Eh heula atuh sia teh. Heueuh sok buru ayeuna yeuh. Geus bae lah, betereh. Jadi yuk. Ya heueuh sok lah kajian aing Bae betereh lah. 2 juta. Geus kajian lah. Ayeuna langsung. Ngarah Jadi. tereh. Di Aing duitan. mah tara lila-lila nu penting mah Ya. jadi duit. Pas tah. Daya mah jual rugi ku aing teh untung ieu. Oh, sok gitu. Hah? Cong dikicong di aing ngajual ge murah tuh. Bere atuh Mang. Atuh pan aing geus ditawarkeun. Pamali Mang. Eueuh. Sok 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 ulah hese sok. Geus ah. Ih, pasti Isal minta. Meuli rokok aing meuli rokok. Oding geus murah sia teh sakitu aing ge rugi. Sok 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 sok. Ngajual butuh. Sok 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 teh. Satu macam mana cepet lah. Tah. Aing kena duit teh. Oh, non pisannya Mang. Oh, My friend teh meuni sok Sia, hese. Karunya atuh. Si Oding mah kana duit teh geus alabatan lebih Kang. Buat buat. Heuh, yuk. Nuhun Mang. Sami. Gocap ewang atuh nih. Pan sia nu meuli HP na ge na kalah ka menta icong ka aing. Iya atuh pan aing jeung meuli udud ding. Beak pisan aing duit yeuh. Beli kana HP. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Aduh, aduh. Allah, Allah. Ah, ah. Aduh. Ah, untung ngimpi ah. Alhamdulillah selamat aing. Anjing bingung udah gede pisan. Untung ngimpi euy. Aduh. Ican baralikeun di wae. Mana nanya nu ngajual HP teh? Ku aing susul we lah. Nah, rambut api. Woi, kumaha? HP pan geus payu. Heeh, heeh, heeh. Ayeuna mah cuang golangkeun heula. Golangkeun kumaha? Cuang pake heula main si Zeus atuh sia teh. Oh, si Zeus. Ayo, ayo, ayo. Pan ambe Double. Masana kan eta HP-HP batur. Ame ke urang bisa mulangkeun duit eta. Oh, bener, bener. Batian. Ide cemerlang. Cerdas, cerdas lah. Di warung aja. Ayo, warung. Bet. Pak. Hah? Aing nganter ke si Ciwong. Rek naon sia ka si Ciwong? Lagi duit. HP aing dibawa duitna eueuh. Oh, hayu atuh. Kumaha sia udah cerita tadina kumaha? Bisnis ini mah. Iraha sia eta, Acil? Tadi berang. Aing ngomongna kumaha nyokot duit ka imah kumaha? Oh, nyebutna kitu na tungguan lah, kebetulan duit ka imah teh teh oh wae. Wae bapak ye. Mang. Mang Jiwong. Mang. Eueuh meureun Cil. Mana nya? Mang. Ieu aya motorna ieu. Bisi mah keur ulin. Biasana mah sok nongkrong di warung pan. Iya betul, tempo ka ditu. Heuh nya. Sama parah. Dah, pasti sama kartuna jual HP Ciwo. Kartuna. Ya, oh si Ciwo masuk kitu wae ti bare toge. Barang harga sabaraha eta HP-na? 7,5. Geus bere sabaraha? Acan saperak-perak acan. Anjing. Jawa di wasit teh Ciwo. Ayo dulur kurang hiburan heula nonton sketsa komedi nu atere sing herin-herin heula beteng sakali seri hate jadi lega. Jang, apa Mang Jiwong teu? Tadi tadi. Oh kan itu. Siap, pokoknya. Ayo masalah di warung. Pasti aya keur ngopi. Ede ku aing. Lamun aya nu nyelekit saeutik. Ade ka aing. Heeh, tenang aya ongkos bere ongkos jeung gapukna tenang. Sing rada ngaleos mimitian ti seri heula. Aing itu deuleu. Maloloh tuh deuleu. Anjing, si cungur cigana geus marabok elem wa. Ku aing kudu diwarah yeuh. Heuh jig atuh jig. Eh, cungur. Sia eh. Cungur. Aduh, duit. Aduh. Duh, Cil. Karu aing keur ngadagoan. HP-na pan ku si Paisal. Paisal naon cungur? Pan aing urus-urus lagi ka sia. Pan heuh, Cil. Anu butuhna teh babaturan si Paisal. Aing kepikeun ka kahesan di dieu aing nungguan si Paisal. Terus aing kumaha ieu duit mana? HP. Ya oke heula tuh, Cil. Ngadausan ti si Paisal. Kumaha tuh, ah? Nah, heuh kitu uang ku anak aing. Heeh, Wa. Pan aing nu butuheun, Wa. Cik siap kan Cil, tanyakeun ka si Paisalna. Anjing. Aduh, rambut api. Ieu mah mau waras. Aduh. Urusan dia jeung wadoyok. Ih, aing mah. Aing ari libur, Gede heuh. Ah, Da sia cek aing ge rambut api. Kalau kau hidup pakai main slot sia mah. Pan sia nu ngajak nage. Ah, Wah, bongan sia daek atuh. Gut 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 mau bener. Sal. Kumaha Cil? Naon, Bang? Yo, si Acil teh ngajual HP ka si Jiwong tadi teh di Tancan. Ngomongna cenah keur ditawarkeun ku manehna, heuh. HP. Heuh? Nah, HP nu sakit tuh. Si Kancil. Ah, iya HP namanya ieu. Oh, iya dibeli, Geus dibeli. dibeli. Dibeli sabaraha ieu? Duitna geus encan. Geus 2 juta. Nah, tuh Kancil si Jiwong nyebutkeun encan cenah. Nah, atuh kumaha ieu? Si Itung. Berarti si bener ke si beli? Geus dibelinya, ding. Iya, Geus, Bang. Aduh, kasih jual nih. Heeh. Aing mah geus dibeli. Kumaha nih? Hah? Urang mah teu urusan Sal. Aing balik. Balik ke aing ah. Kumaha carana ieu? Duit beak. Apa heuh aduh aing pusing. Soalnya ieu urusannya jeung wadoyok deui bae. Aduh aing lieur ieu mah. Da sia hayu-hayu bae. Eh, terserah anu ngajakna. Heuh, pan aing maksud aing mah ambe teu berurusan jadi aing bisa bayar. Ah, kalau nama masalah ieu mah lieur aing. Pan heueuh. Kumaha nya? Duit eueuh. Aing mah kumaha carana? Coba neangan we panyumputan. Ayo di mana? Sia nanyakeun ka aing, cedik aing nanyakeun ka sia rambut ape. Adi si Jiwong goblok meresahkan warga. Awas mun beunang anjing ku aing jabrod deui. Enggak kan Cil? Geus nam. Pak Isi, ningali Mang Jiwong teu? Pulang Mang Doi. Ningali Mang Jiwong teu? Henteu. Aduh, ka mana sih? Nuhun, Pak Ji. Lu tuh. Naon aing maneh? Itu kebo tuh. Aduh. Wah, balik. Wah, balik. Buru kabur dulu. Buat, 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 buat. Buru, buru, buru. Aduh. Balik. Ya, ya, ya. Aing dia berapa? Ah. Aing. Sieun euy. Kayak digantian Cil. Lain Jiwong. Sia kumaha masalahna kalah kalulumpatan kitu geuning HP si Faisal kehed dibeli ku si Faisal mana sia nipu ka aing. Da tadi nama digantian Cil. Geus sok Heuh, sok urus urusna kumaha ieu? Anu eleh manten. Eleh kumaha? Eleh naon sia teh? Dipake eta wa digolangkeun pake usaha. Cek aing ge sia teh ulah main teuing judi. Kehed sianya. Sugan teh rek hasil Cil. Gedekeun duit aing. Sok, kancil. Keisukan Cil. Lamun aya mah modalan we heula meh balik deui. Oh, Cil. Gantian, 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 guys. Kayak digantian Cil. Isukan rek ngajual lah cau. Gantian mah. Ayeuna sok. Sia ulah nguji kesabaran aing. Maaf Cil, aing keur hilap. Aing kausap setan Cil. Kege digantian Cil. Sia mempermainkan aing. Ampura Cil. Jiwong. Ari sia kumaha kalakuan kehed. Hilap, Hirup Wak. kitu mah sia geus matak pejet kehed. Hilap. Hilap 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 sia mah. Kausap Sia teu setan. kikiraan etang. Sia nipu ka budak leutik kehed. Mempermainkan aing sia mah. Sok urusanna kumaha ieu? Bawa kantor polisi atuh. Ulah Cil, ulah ampura Cil kayak digantian. Aslina rek ngajual lah cau Cil. Sok Gantian. jaminan heula naon bikeun tah ka si kancil tah. Ayo. Kantong kantong tah HP tah nu maneh tah. Tah. Sok. Ampura Cil. Sia teh ku aing tampiling sekalian geura. Jadi jabal heula ku aing ye. Nya. Sia. Kehed awas sia. Yo, Nya, nya, Wak. dengekeun aing. Ulah main teuing judi online sia. Ku aing si habek. Moal. Sangeunana pisan. Moal sia. sakali-kali deui wa. Ya, Pacil. Aduh, rambut ape? Sia kalah ka mana kunyuk? Ai sia nak kalah nyumput rambut ape goblok? Sieun anjing ih. Peledak-peledak kitu aing beak disiksa. Puas. Sia we nu beunang. Kunyuk sia mah guna koplok lah. Ah, sieun. Buru balik. Ayo. Geus kabur kitu coba. Aing rugi aing mah sia mah lah. Teh lah.